sama juga budak leutik head. Mau duit nu duit kitu patut. Jeung naon? Jajan aing sih mah jajan pan eueuh sakuan tuh kumaha. Geus di kieu. Mana ka mana? Gua aing keur lieur ya, keur butuh duit puguh. Sabaraha? 200.000. Sugan teh 200 ya, 200 mah pulangan ya 200. Idang sia mah atuh ah. Heuh, atuh da kumaha. Apa apa apa. Sudah tuh aya duit euy. Jangan teh mana butuh duit nih. Heeh. Tah jeung mana butuh duit mah. Oh, kieu Nu boga da. Nempuh heula euy. Rezeki mah moal ka mana ceng ge. Nah kumaha pan aing butuh lagi 200.000, deui mah duit lagi 150. Ya, terus? Embung aing 150 mah kurang keneh. Sugan aing mah 200 atuh. Ah, embung aing teu jadi. Kopoe lah. Sama boloho-boloho teuing.